Anaking hidep sing sadar ngajalanan hirup hurip di alam dunya teh henteu gampang. Hidep moal salawasna ngajalanan datarna hirup bakal nincak kana tanjakan jeung pudunan. Omat hidep ulah kupur. Salawasna eling ka Nu Maha Agung, nyembah ka Nu Maha Kawasa, tuturkeun papagon agama, jalankeun pituduh karuhun urang. Tah ieu anaking pepeling keur diri, papatah keur awak, badan sakujur ingis laku lampah nincak salah. Anaking hidep kudu reueus, hirup huripna ngajadi diri anjeun sorangan. Raksa pariksa amarah hidep nu ngabaluarkeun kaduhung teu mangih tungtung. Jalanan hirup ku handap asor kapapada manusa. Jaga jeung riksa sarupaning anu dipiboga ku hidep. Soca tina tingalieun, ceuli tina dedengeun, letah tina ucapkeuneun, leungeun tina cabakeuneun, suku tina lampahkeuneun. Jaga riksa lengkah paripolah tinu hal anu matak raheut kanu hate batur. Ngarah hidep hirup loba dulur. Akur jeung salembur ulah poho jaga riksa kaluhungan alam dunya. Da Gusti anu Maha Suci nyiptakeun alam dunya teh pikeun diropea estuning keur hirup huripna hidep jeung papada umatna. Anaking jimat awaking dina ungareng hapan nu jadi indung bapa kaluar doa anu mustajab pikeun anak-anakna. Ngarah hirup pinanggih jeung kabagjaan kajembaran pikeun pibekeleun dina egoning ngajalanan sagala kahirupan di alam dunya. Omat anaking hidep kudu silih asah, silih asuh, silih talingakeun nya diri, silih simbeuh nya ku kadeudeuh, deuheuskeun duduluran, reketkeun babarayaan, urah rek pakia-kia, urah rek pasalia paham, hamo nepi ka papaseaan mah. Omat ieu pepeujeuh keur hirup huripna hidep salawasna. Bral anaking jalanan hirup huripna hidep. Sugan jeung sugan hidep bisa ngajadikeun diri hidep jadi manusa anu unggul.